Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas sami'ul 'alim. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil ghaffar. Wa shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar. Sayyidina wa maulana Muhammadinil mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima masalihal amal. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki, wasyukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Mengatur waktu penata acara nu kusungkuring di hormat tapi khusus kersana sahibul bait, kersana pun guru Kiai Muhammad Muhsin Mubarak Berwa ngaran nurutan sanereng Ibu Om Rahmayati. Hakikat widi Allah wasilah sababiyah aya undangan anjeunna simkuring tiasa hadir dina raraga syukuran walimatul urus walimatun nikah Neng Sipa Zakiyah ka saderek Agus Muhyiddin, berikut khitanan Zain El Jabbar sareng Luhung El Basit. Anu dieusi ieu syukuran upangaosan. Pangaosan teh tina kalimat pangaos. Pangaos naon? Harga. Disebat deui ieu teh pangajian. Tina kalimat pangajen. Naon hartosna? Harga. Berarti kegiatan pengajian insya Allah bakal jadi kegiatan anu gaduh harga di hadapan Allah. Pantes aya keterangan sing sajalmin walengkakeun dampal sampean menuju majelis ta'lim sarua jeung mapai jalan ka surga. Sangat berharga. Uih ti pangaosan dihampura dosa. Oge nu sok ngararaji mah bakal boga harga di hadapan Allah. Lain amin, amal. Amin kenceng mantap henteu. Punten simkuring nganggo bahasa Sunda Karawang wios. Benten sareng Majalengka. Cuaca naga benten, Karawang mah panas gersang, Sundana kasar. Di Majalengka mah sejuk, Sundana halus. Wios kuring kasar wios. Kuring makhluk kasar, lain makhluk halus. Jadi Kang Kiai muh teh hayang boga harga ya di hadapan Allah. Lain teu kabayareun. Ngayakeun hajat nyadiakeun organ tunggal. Dangdut nepi ka isuk. Hebat Kiai nganggap dangdut. Berarti Kiai naon? Gaul atuh gelo.
gaul gaul kegelo. Kabayaran pasti nanggap jaipong sugan nu hajat kabeli tapi kono nu diayakeun pengajian aya harga hayang boga harga di hadapan Allah. Coba pasti dina acara pengajian dibacakan Quran, dibacakan sholawat Nabi, payus jeung keterangan singsa di mana di hiji tempat, di bumi, di majlis, di halaman, di lapangan dibacakan Quran, dibacakan sholawat, maka kontan Allah ngutus malaikat rahmat hadir sehingga tanu gaduh hajat nu hadir uihna ngagembol harga. Naon hargana? Menang ridho jeung rahmatna Allah. Komo dipapai nyuksruk kana undangan mah panu hajat sok nyebarkeun undangan dicetak nepi ka ribuan disebarkeun ke mana-mana. Dina surat undangan mending ngajeblag aya kalimat dengan memohon rahmat dan ridho Allah. Sok ayanya kami akan melaksanakan syukuran walimatun nikah putra putri kami di handapna pengajian. Cocok eta. Jadi ngepanan rahmat jeung ridho Allah ku pengajian. Cocok. Iya mah di luhur nang ngajeblagna undangan hajat hayang menang rahmat hayang menang ridho Allah ari dihandap tebak tung ting tung tung karawang eta aya tatangga mantap kuring apa dina undangan ngajeblag dengan memohon rahmat ridho Allah ai dihandapna eta undangan teuing kitu karesep nini itu datang mual malaikat rahmat saha nu datang RT wajib RT mah bisi rusuh juara roget mararabok tak RT kudu datang di pengajian mah teu kudu na moal ribut di Karawang aya RT nu kitu pan karena dangdutan datang sok rusuh keamanan kamari pengajian tuh datang mau ribut iya pengajian mah RT goblok teu beuki ngaji di dieu mah alhamdulillah halaladir Pak Lurah panitia lagi Pak Kuwu langsung tah si Kuwu nah eta tadi melototan aing wae alhamdulillah kan jadi berkah ya desa ya lembur sabab naon aya pangaji ki mau menang harga ti Allah putra keluarga na menang harga atuh kubu ge kabagean dan ngijinanana tanda tangan kubu teh bakal jadi saksi di poe kiamat amin gitu kubu herse amin ge kudu dititah doakeun sing soleh amin da ieu urang hayang boga harga di hadapan Allah sok kira datang ke tempat-tempat nu mantak ngundang penghargaan di Allah naon pengajian ya majelis taklim digireun imah pura-pura teu ngadenge bae aya nu kitu aya salaki ece teh nu kitu teh atunya sim goreng mah teu curiga ka ibu-ibu mah da tukang ngararaji ibu-ibu mah mantak tiap ngaji sok patukang-tukang ibu-ibu mah hebat kacape kana pengajian mah teragu ibu-ibu mah iya lu diragukan teh iya sih besok mereka samping pikiran imah majelis taklim kiai gegerewekan nerangkeun fikih nerangkeun bab salat nerangkeun bab tauhid di imah lah di imah ge kadenge ieu lain masalah ku ngadenge nah kudu aya perjuangan jeung pengorbanan pikeun ngarai harga naon perjuangan anak daek ngalengkah ti imah ka majelis taklim naon pengorbanan anak rela ninggalkeun kabeh nu dipikaresep di jero imah sementara tinggalkeun ngariung jeung kiai jeung ulama di madrasah di majelis balik bakal jadi harga di hadapan Allah itu ibu-ibu mah geus teu ragu rek isuk pengajian pinuh ku ibu-ibu berang pengajian pinuh peuting pinuh ieu hebatna ibu-ibu semangat padahal teu nganggur ibu-ibu teh loba pagawean di imah ge leres bu mun isu-isu kayak rutinan minggonan ibu-ibu mah datang dal di imah loba seusehan can diberesan can dibenahan can diseuseuh ngabelaan ngaji heula gampang nyeuseul make balik ngaji aya nu kitu aya
tah dengekeun lalaki dengekeun. Bahkan anu nekat ibu-ibu mah ka pangajian mamawa seusehan. Oh rek naon sia nunung nyusuh kiai meureunang kawalat. Ini ka majelis pada aya cai aya kulah ngadon nyeuseuh ai ngaji teu miluan aya nu kitu eta geus aya deui wae. Oh di dieu mimitina insyaallah bakal turun harga amin sehingga orang ti dia jadi jalmi-jalmi mulia munggu Allah kok mau duga-dua hajat keluarga besar menang rahmat ridho Allah ya sing jadi eupan anu jitu ulang nyimki di siang bolong hari hayang menang rahmat ridho Allah ide eupanan henteu ku iman jeung amal soleh atuh kudu dieupanan awas bae deui tanu mawa cai trauma aing ngaji ka belah dieu teh bantuan Ustaz bantuan ulah naik Kang ulah dinyeblok kana suku aing tuh ngebul deh sarua cai lagi jadi trauma aing nampo cai ngebul deh apa didinya susu belah ditu kan kuring mah cinta sababaraha nyusu wayah kieu. Oh atuh jujur aing mah ho tara wayah kieu nyusuna sok janari asli iman kuring mah biasana mah cai kopi biasana kuring mah kopi jeung susu minuman sim kuring mun kopi beurang biasana kopina kopi hideung lamun penting susu tungtungna hideung cicing aki-aki beuki keneh wae ya jadi ngaco atuh ieu teh di panganten geus yang gara-gara beres di panganten teh atuh tadi panganten lalaki wiridan itu para rubuh Agus kadenge ke Karawang wiridan dengan pimping cak-cak pimping toke pimping cak-cak pimping toke ai biar ditanya Gus naon eta pimping cak-cak pimping toke ieu Kang Haji cenah pimping cak-cak pimping toke rek dipecak peuting ke teu naon geus halal ieu Gus geus halal sok rek berbagai macam cara gaya silahkan keluarkan sok rek maya make gaya gebreg asem dihegekeun naon ya arek make gaya gelap ngampar sugan gugulutukan ti kasur tapi ka harna nya hanya di dapur ngagulung ya ada geus peuting jadi peuting teuing aing naekna tuh da geus pesan sababaraha kali keukeuh ngamai resiko sebab urang menghargai masa-masa pandemi ki uyuhan di dieu mah diizinan keneh wengi tadi mah di Sumedang jam 10 dibatasi sim kuring jangan lewat jam 10 pagi ya itu memang Jawa Barat kan sampai tanggal 8 kalurah pagunya pandemi PSBB ditambah dan aku dijaga protokol kesehatan nya kuring mah teu kudu dibejaan jaga jarak jaga da kuring para ceramah ngagulung di awewe tara oh aya jarak sabaraha meter atuh paling setia kena protokol masker mekal aya bieu ieu aduh dipake aing kumaha ngomong aya di kantongan heula cuci tangan bieu geus cuci tangan heula dipake cek petugas protokol ka kuring sok ngawe jaga jarak Pak Kiai osok aing jaga jarak nyalen di pengajian ge di imah ge jaga jarak ayeuna mah jeung saha jeung anak pamajikan ngeunah we sing ngatur aing jaga jarak jeung anak bisa atuh jeung pamajikan aing teu bisa jaga jarak mau jadi anak atuh jaga jarak jeung pamajikan emang nu aing make remote ih jadi ngaco kieu ih angges kumaha lah geus peuting kieu atuh pan ngaji peuting kieu mah dibawa serius kana mata molor kieu piraka jauh-jauh mematahan nu sare itu tamu muh kitu tah kieu sing boga harga harta tanaga emutan anu dikorbankan karena ieu pangaosan sing jadi tabungan amal soleh rezekina milikna usahana atuh santri-santrina sing langkung dibarokahkeun kala putra turunanna sing barokah ukur marasantren sing rasil ilmu anu mangfaat khusus pengantin baru neng Sifa kasaderek Agus disebut pengantin baru sabab Agus Sifa keur barungah gitu ulah ngabu pengantin bari
baringung atuh di dieu maksakeun seuri pan ke Senen jatuh tempo anu 5 tahunan teh geuning pario geuning anu beda rem na ge meuni jejeritan meuni kiridit cenah beda sing lalunas anu amin eta gede hutangna ada maksakeun gede hutang mah amin cenah kitu orejat ngadenge kireditan subhanallah yang panjang umur panjang jodoh Syifa Agus diberkahkan dina rumah tanggana diwuwuh ku rahmat Allah gampang rezeki jang bakal ibadah dipaparinan turunan al-saleh terus salehah wabil khusus ka para alim ulama para kiai para asatid guru-guru sim kuring nu sami nafahatil haflah mubarakah nu kalintang ku sim kuring dihormat mudah-mudahan masing diperanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala kakantun aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri mudah-mudahan sing disarolehkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah dipayun mangga urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala shalawat wa salam kawilujungan ugi tetep ku Allah salawasna dilungsur ngajungjunan urang sareng habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepada durriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in, atba'un tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna khusus orang hadir di tempat. Mudah-mudahan orang sadayana masing kengeng syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh punten ka kersana Kyai Haji Siddiq Mulyana qori internasional pernah ngibarkeun bendera merah putih di luar negeri di Turki, Iran. Kebanggaan orang eta teh beda kadang-kadang orang sok cemburu sosial ai kori-kori nu ngaraji Quran jadi juara dunia kadang-kadang sok dilalawarakeun balik nage nu ngajemput-jemput acan eueuh nu nawaran hadiah miliaran ai nu juara angkat besi tapi kaloba nu nawaran hadiah miliaran mobil mewah dibere imah dipangnyeukeun ai kori pada tangis ngaharumkeun Masya Allah lamun teu aya nu hafal Quran di Indonesia leungit Indonesia hancur laulal Quran fi qulubihim lahalakat dunya lamun eueuh jelema nu nyimpen Quran dina hatena hati-hati hancur ya dunia lain teu mampuheun Allah ngancurkeun Indonesia sekaligus mampuheun Allah gampileun Allah ngaleungitkeun Indonesia dan ningali posisi mapan denah peta Indonesia daratan dan lautan masih luas lautan nu taikeun cai laut ku Allah leungit kakeum kabeh Indonesia bisaeun Allah tapi kunaon dituntut eta musibah teu disakaliguskeun gunung heula sing baledag tsunami di pojok-pojok heula longsor heula di bagian-bagian tempat kunaon teu disakaliguskeun masih kana aya bentengna di Indonesia teh saha para ulama para ahli qori eta hafidh Quran aya santri keneh nu betah di kobong masih kan aya ustad nu daek ngelek kitab mapai lemur ka majelis taklim ngajarkeun ilmu ibadah masih kan aya bapak-bapak anu diuk sila tumaninah di masjid wiri dan ti magrib nepi ka isya lamun geus teu aya nu karari itu teu mustahil dihancurkeun sekaligus ku Allah gampileun Allah aku dengan nuhunkeun ka jelema anu ahli ibadah ahli qori tahfidz eta benteng anu dilalawarakeun mudah-mudahan ka dituna mah atuh urang teh boga pemimpin anu resep kana Quran amin ya Allah ya Rabbal rinya qori internasional kadang-kadang ingin pesantren ke meuni hese neueuh perhatian yang nyetak regenerasi Qurani para ustad para kiai hayang nyen pesantren meuni hese nyen proposal era mentaan wae masang gentong drum di jalan isin bari mawalamit jala lemparkan saja sok aya nu kitu sok aya heupan era tapi kan dana na eta di mana jangan bangun dana dikumpulkan ti umat Islam unggal tahun di jamaah haji di jamaah umroh dana umat Islam nepi ka triliunan
yang dikamanakeun atuh eta teh balik dijieun jalan diinyeum rek diinyeum ayeuna teh yang ngabangun infrastruktur fisik penting dibangun tapi jiwa heula yang teka talar sugan lagu Indonesia Raya ulah dilagukeun wae hartikeun coba bangunlah jiwanya bangunlah untuk memeh badan teh jiwa heula tah laguna baca tuh jiwa teh naon mental agama heula nu dibangun karak badan karak fisik sok sanajan bangunan fisik infrastruktur aralus kantor-kantor gedung-gedung mararewah tapi lamun anu ngelolana hancur iman brok mental maaf musibah pasti turun-turunkeun ku Allah karak beres eta bangunan 3 miliar dibangun nu ngabangun brok mental menang korupsi ti dieu gempa datang hancur ayo al beres ngabangun lamun jiwana ala lancur mentalna rusak makanya hancurna Indonesia lain suku si Krismon lain ulanceukna si Krismon saha si Krisman jeung si Kristal non Krisman krisis iman non kristal krisis mental eta beres aku geus maju Indonesia teh geus kudu jadi adidaya pangbeungharna Indonesia ke Belanda dararatang ka dieu teh panah yang ngarebutan harta Indonesia da beunghar negara batur teu boga di urang mah komplit aneka tambang antam ge loba yang emas timah tembaga intan berlian komplit di urang minyak gas bumi komplit ulah aya nu sangsara di Indonesia kuduna gitu kuduna da mampu kaparaban ku harta Indonesia ge rakyat Indonesia teh tapi kunaon nu nabeuh-nabeuh nu ngampar-ngampar seubeuh nu lapar-lapar gitu eta seueur teuing di pao seueur teuing di bangsatan di korupsi koruptor Cina beunang digantung nepi ka pae koruptor di Indonesia beunang digantung persidanganan tapi kata putus-putus koruptor di Saudi katewak beunang dipotong leungeunna koruptor di Indonesia beunang dipotong tahananana kuduna 6 tahun jadi 1 tahun hebat kuduna mah kuring ceramah teh itu di DPR kuduna mah anu eueuh nu ngondang atuh diondang kuring ka DPR ceramah model kitu mal di amplopan kuring paling barit di Borogod aing mending di dieu geus puguh di dieu mah pasti diongkos atuh tadi kuring ningali kieu mah keur ngitungan yang aing berarti sugan meueuh nu ngadukung subhanallah yang berkah Indonesia deh amin yang diangkatan di balahi musibah amin komo ku wabah ieu hampir seluruh dunia merasakan mendek ditafakuran menahan tegoran ieu teh ka jalma-jalma sararombong loba negara sombong rasaan milik manehanana kahirupan bisa nyian senjata super canggih segala rupa maehan ribuan jelema sakaligus bisa ternyata ditegur ku Allah mah pelor leutik bari teu katingali ngaranna neng corona Amerika Rusia liur nya ngeureupannana deuk Allah sok siap nepi ka mana kaluhuran ilmu canggih dibere pelor leutik malieureun Amerika ngaluh ulah sombong. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Punten ka panganten mana Kang ieu sa Kang Agus na aya hadir Kang Agus aya ulah Kang Ngampih tenang cakedeung deui tenang Neng Sipa na mana mana aya ulah pa jauh-jauh atuh ngareneng salah ieu ya Neng Sipa nikah teh ibadah neng perintah Allah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kategorina pan ibadah mah ibadah nikmat nikah
geus mah ibadah nikmat menang ganjaran sunah Rasulullah entak teu aya nu kapok beda ya bapak-bapak kiceupna yang deui ngan can kuat dicakar gitu. Alhamdulillah kuring mah istiqomah hiji wae yang penting servis memuaskan. Ya iyalah hiji tak pun bojo lamun kuring liar ka mana-mana sok ngaharewos awasnya siap. Beda curiga loba mau balik nyara randung gitu ya ulah disarwakeun jeung batur neng ama insyaallah mal bebeja bager pamajikan sim kuring mah alhamdulillah salila karena 25 tahun karena 25 tahun rumah tangga alhamdulillah bager can pernah gegel batu dan pernah ngadahar coet alhamdulillah pun bojo doa anak sing solehah amin ya Allah ya Rabban. Nikah teh neng sipa ibadah kategorina ngan ibadah nikmat cek barudak santri di kampung naon ieu teh namina teh pohon deui teh Sunalari di kampung Sunalari ibadah kabagi 3 kategori aya ibadah capek ibadah nyeri jeung ibadah nikmat. Hiji ibadah capek naon haji umroh capek da ibadah fisik kemo sekeluarga sing tiasa nararasib haji umroh amin urang nu hadir can nasib sing tiasa nasib amin dan nu mahal manasibna eta yakin makana nu can gaduh artos jang ongkos jang bekalna ulah putus asa dan nu gaduh Mekah Madinahna Allah atuh heulakeun we daftar ka Allah anu bogana iraha daftarna tiap beres salat bener mah butuh ku Allah hirup cik atuh sing rajin barang penta ka Allah urang masih ganu teu butuh ku Allah mung barang penta boro-boro menta sorangan ngaduaan sorangan dipangduangkeun ku imam di masjid meuni hese dengan peserta amin imam karak assalamualaikum kakatuhu panu kenca leungit eta makmum imam kakenca assalamualaikum nu katuhu luncat imam ngusap beungeut bari istighfar astagfirullah airet ka tukang tinggal tiluan kokol bedug katil dijajarkeun ku barudak maturan imam lecehan da budak kumaha mun imamna borangan ret aya pasaran geuleuh pake pingsan saha nu tanggung jawab barunya boro-boro menta sorangan ka Allah ngadoa dipangmentakeun ku kiai ge hese ngaaminan ai ditanya butuh ku Allah butuh ai barang pentah henteu sok atuh daftar heulakeun ka Allah nu can nasib pada salat Allahumma rzuqna ziyaratal haramain fi hadhihi sanah bi qudratika ya qadir ya aziz irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Resepeun Allah dipentan we ku urang can pernah bosen. Bira sok hayang nararasib mendaftar heula ka Allah. Komo daftarna tengah wengi geura. Boga tengah wengi wudu ambarkeun sajadah salat tobat 2 rakaat dari istikharah tahajud barang penta ka Allah. Daftar tengah peuting komo mentana bari ceurik ka Allah. Sok tereh diijabah cenah aya menta bari ceurik. Nya budak ke barang penta ceurik ka indung pan diijabah. Isuk-isuk budak nambrak mah jajan cek indung natah 3.000 berang-berang mah jajan deui nu tadi mana nah 3.000 sore mah pan kesel indung emang emak pabrik duit jajan tuh bapak molor wae kan bapak anak katuding tapi tos ningali we budak gogoleran ceurik tega teh indung teu tega maksakeun ngodok geus repe nyerakeun ih gandeng tah jajan dibere gara-gara sok tengah wengi ngaduaan nyurucut cimata ceurik ka Allah tereh dijabah teu bisa asep ceurikna hudangkeun budak jang budak maker ngadua hese ceurik cek budak kumaha tuh main tuh nu buka panto kamar engke bantingkeun pantonnya lamun jempol suku mah geus asup kana panto selapkeun jempol suku indung suku selapkeun set sok jang banting goblok ya Allah cek malaikat aing moal kajebak eta mah lain ceurik inget dosa cokor bareuh
menhese karena cirik barang perintah ke Allah gerasap ereh diijabah sing nararasib nanti ajarnya sing tiasa ngaraoskeun nikmatna sujud payunan Ka'bah sing tiasa ngaraoskeun nikmatna sholawat di payunan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nikmat yang tidak ada bandingannya memeh daftarnya ngaluarkeun duit ongkos 30 juta 25 juta asanya tapi geus nepi ka Mekah ka Madinah ngadadak poho eta kana ongkos nu aya nikmat batin capeknya ibadah haji umroh kategorina capek sabab ibadah fisik tawaf nulilingan Ka'bah capek teu saalit nu wafat jamaah keur tawaf sababiah teu kuat fisik kabanting ngagubrag kaleyak katincak komo keur padet-padetna jamaah can mayunan sa'i sofa marwah 400 meter bulak balik 7 balik berarti 3 kilo kurang leuwih capek deui wae umroh mangan sakada di lingkungan haram di luar haram nama di luar masjid haram nama ukur mikot tapi lamun jeung hajian subhanallah nyan hareupan wukuf di Arafah yang hareupan Muzdalifah Mina encan jarak jangan balang ula usqa aqa usto aqabah fisik deui wae capek taruhana nyawa bari ongkosna mahal antak pamede ngajajabkeun anu ka Mekah sedihna mirip asa rek nganterkeun nu maot naik ke Mekah ngaos seragam bodas-bodas nu maot seragamna bodas mereka Mekah dicengcerikan nu maot dicengcerikan mereka Mekah didatangan ku tetangga ku masyarakat nu maot didatangan dilayat leres teh mereka Mekah dialanterkeun nu maot dianterkeun mereka Mekah naik pesawat nu maot naik katil da eta pesawat pribadina katil Airlines nu nganterkeun ka Mekah teu milu naik pesawat da teu daftar nu nganterkeun mayit milu naik katil henteu dasar yeunun oh ulah kiai ulah RT kiai geus yeunun naik eta cobaan isukan ustad liwat di jalan rejeng gotong paksa kana pasaran kana katil moal teu bejad katilna dileyak ku ustad sieunun ustad ge sabab eta katil kendaraan paling seram di dunia buktina nu hirup teu hayang naik nu kadua nu pernah naik katil can pernah gagal maot wae nu katilu katil serem sabab nu pernah naik katil teu kabejakeun balik deui ka imahna turun tina katil langsung asup kana liang naon liang lahat liang kubur leres deh itu ibu capek taruhana nyawa tapi aneh naon teh aya nu kapok ti Mekah make hayang ka ditu deui naon sababna ngaraoskeun nikmat batin tong warkang nguping suara adzan Mekah karak ningali Masjidil Haram ti luar orang dicana ku pembimbing geus nyurucut cai soca hayang geuran ningali Ka'bah di lebet nu biasa nana foto dina TV eta aya hareupeun Ka'bah mantak rugrug sadayana kasombongan diri urang hate urang hancur tidinya atuh nanu pantes disombongkeun payunan Ka'bah di lemur mah asa urang teh asa pang-pangna kan aya sombong ku ilmu jelema teh aya asa pangluhurna dinasehatan ku sahanapeun teu dek narima lah budak kamari sore nyaon-naon punten Kang ece sadar masing-masing punya kekurangan sok najan bijil ti sahanapeun ai bener mah tarima sok nepi ka Mekah kasombongan ilmu arek disombongkeun loba ulama masyhur di Mekah subhanallah harta rek disombongkeun hancur di Mekah mah di lemur asa pangmampuhna ini mau ngaraneng diuk jeung tatangga nu miskin sieun katempelan sangsara ulah kitu ce moal jadi jelema beunghar lamun teu aya doa-doana fakir miskin leres teh karak boga mobil hiji geus mung nanya ka tatangga ya sieun tatanggana mari lunae kabeh batur ge nyahueun eta apaan sa teh 5 tauneun nepi ka Mekah nu harga mobil miliaran di Indonesia ratusan juta di Mekah jadi taksi nanaonan orang yang naik Alphard yang naik Camry cukup 2 real itu daya hargaan mobil karak codet seeutik tamrukeun di padang pasir dikumpulkeun meni urang geus parebut ya Allah ya Rabbana jabatan ek disombongkeun punten dintatak-tak arek mawa bintang sabarasiki nurilingan Ka'bah mah tetep sia sataranjang
seragam jenderal tadi pakai ngan ukur ihram 2 helai lalaki atas bawah sataranjang kal mayit seperti mayit. Nah iya maka rek naik pangkat seetik mending geus mung nanyakan nu dihana ulah disombongkeun kakasepan ek disombongkeun punten di urang asa pangkasepna mung akur jeung tatangga jeung babaturan hi di Mekah jadi goreng atuh numpo orang Arab aralus jorangkung marancung ih kamu Mesir Libanon Barodas Irak Iran gara ranteng tak kuring kamari keur umroh Februari memeh corona teu pede leumpang ge di hotel ka harom leumpang teu pede hareupeun Saudi jangkung aing penet ulah di Libanon bodas aing geuneuk ulah dia Mesir mancung aing pesek puas kuring mundur we ka tukang sorangan misah sok nu ganteng ti hareula ah syukuran we bari leumpang di tukang sorangan nuhun Gusti sakieu nikmat aya hinggana abdi tiasa ka dieu deui nuhun aing geus disyukuran mah diubaran hate burudul ti tukangan kuring rombongan Afrika negro kuring ngahiji di dinya jadi menang di dinya mah aing jadi juara jeung Afrika mah yes luak lieur geuning aing jadi bodas ya geulis neng ek disombongkeun geulis dengekeun nopi dengekeun lilis yayah nunung tati neneng elis dengekeun absen kabeh uun dengekeun oh aya bi uun eta uun di mana-mana aya we urang asa panggelisna di dia sombong teu nanya ka tatangga nepi ka Mekah jadi goreng nopi Rina Susi Ida dengekeun Ati dengekeun jadi goreng di Mekah loba nu garelis komo jamaah ti luar negeri Masya Allah Libanon mah bararodas jarang ku ngeleutik mararancung Libanon perasaan mun orang Libanon nginum cai jam-jam katingali nyurulukna bawaning ku bening uun dengekeun bening mantak kuring keur leumpang teu eureun bujur di Ciwitan ku pamajikan panon unaon sih neng nyewitane nyeri molotot euy oh atuh leumpang peureum nu geulis katabrak apa kau rela cek pamajikan tabrak bujur onta astagfirullah cemburu pamajikan ya tandanya cinta ya iyalah rek teu cinta kumaha aing satorna gede wae da kitu Pak resep hayang boga pamajikan bager mah kumaha doa duit kumaha duit atuh doa ongkoh duit ongkoh mau doa we duit teu boga nyengsol seringrang hirup rumah tangga ngandalkeun doa ari ikhtiar henteu pan Allah teu cukup nitah ngadoa unggul ka hambana tapi sekaligus Allah nitah ikhtiar kan saur Nabi tolabul halali fariidatun ba'da fariidah neangan duit nu halal teh wajib hukumna sabada migawe wajib ulah ngorbankeun kewajiban ka Allah itu yang bakal ibadah ya jujur orang mah hirup di alam dunia manusia sederhana normal orang mah jelema biasa tetep we butuh doa duit butuh doa lamun kieu doa lamun kieu duit kudu ngarti atuh butuh doa nah doa butuh doa nah ngarti aya kitu mah teu munafik da kuring ge jelema biasa hirup di dunia butuh duit mantak liar ka dieu ge oh daripada kuring cicing di imah hulang-huleng riut sirah mikiran loba hulang-huleng hutang sok tahu mitnah loba hutang nyaho ti mana yang loba hutang hulang-huleng
mending berangkat ka imah kemu di dia kan dia memenang amal astagfirullahaladzim resep masukan orang dia mah karena kayak panggil amplop amal teh nasirah awewe mah keur ngajingan duit nasirah nate sugan kuring balik dia ngaji mawadu doa geus momon dengekeun aya deh oh iya deh yang panjang umur amin udah dia bu pak kasombongan naon anu ditinggalikeun di ditu leungit kan kadang-kadang balik diri itu sombong deui berarti kudu ka ditu deui ji kudu ka ditu deui kan karunya nu teu acan ye kenal rasib sing bisa nikmat ngarasakeun nikmat jadi itu ibadah amin atuh karak nguping adan lagi Masjidil Haram ya Allah ya asa kareka mah dina hate balik Allahu akbar Allahu akbar kalau adan sing gerbek jamaah lalu lompat ka Masjidil Haram di maktab di swalayan di pertokoan di pasar lalu lompat perasaan pakai semprani tanu adan kasedot jelema teh ka jero masjid beda jeung di Karawang jelema ngadenge adan mental di Karawang ieu mah di dieu apuh ti dieu lolobana tuh di aku sing gerbeg lalumpatan ka masjid ka Masjid Haram ningali Ka'bah nyerujud cai soca ngarasa isin ku Allah beres salat tahiyatul masjid salat qabliyah dar qomat Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas salati hayya 'alal falah qad qamatis salatu qad qamatis salah Allahu akbar la ilaha illallah dar imam geus ngomandoan di payun wa tadilu sufufakum luruskan sah Allahu akbar Bilal miluan Allahu akbar dadak poho eta kana ongkos nikmat batin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim nikmat katagihan hayang ka ditu deui beres Fatihah Yasin nu dibaca salat maghrib imam maca Yasin coba di dieu maghrib imam maca Yasin pan imam mah kerak balik umroh begitu dilemur balik imaman maghrib Yasin calangap budak ngora di tukang wah Yasin wah lila ya mah diuk kacau tebeki yang nu singkat padat wae ya Allah gua abagurubu bakoma eta panglakuna jeung kuring Ramadan tahun kemarin nantang ngiringan karasa nasib umroh Ramadan ngiringan tarawih di Masjid Nabawi nyobaan ngitung ti mimiti 36 rakaat ngawitan jam 10 beres-beres setengah 3 Janari tarawih ya Allah ya Rabbana minta yang ngari betah ngupingkan suara imam qiraat nasuha ayo urang boro-boro 36 rakaat pabelit eta pan provokatorna Bilal na teh entak imam gancang teh gara-gara Bilal jeung jamaahna deui Allah Muhammad Muhammad
Aisyah teh sholawat apa ngepung bangsat amit taraweh gitu eta pan eta sareng nyunut bujur imam aya gitu kan Muhammad naik Allahu akbar atuh mah gerbek imam nage asa digerak-gerak pan Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim tabbat yada abi lahab wa tabbat yada abi lahab wa tabbat yada aduh aing ka mana eta Imam Edan nu kitu ngaranna pan ku gancang mah pabelit neangan sambungan tabat teu kapanggih-panggih tabat yada abi lahab wa tabat yada aduh euy kumaha ieu kukulutus sorangan berenang imamna isin ku makmum teu bisa nyambungkeun tabat ceurik imam di hareup neangan sambungan teu kapanggih ceurik ai disangka makmum imamna hebat ngarti karena eusi kandungan eta ayat eta surat pisediheun meureun gitu atuh makmum mari lu mewek kabeh hari teu kiat mah tong dilajengkeun teh goblok barali kabeh careurik eta gara-gara Imam Edan eta tapi aneh nu kitu nu laku tak imam ya, ibu-ibu sok milih lah biasana jeung CS na memeh hinit ngobrol ece taraweh di masjid mana nu itu ai nu ieu nu ieu mah lambat mending nu itu mah cepet kamari ge ece di ditu tarawehna jam 8 geus beres datang ka imah sinetron kaburu keneh gembol TV na ka masjid ku sia mumun nu pabelit sama ibadah ge jeung TV cek atuh teh mulut ka mulut ti rajab ka rajab ti pangajian ka pangajian sing aya hasil ngaji kirang-kirang bara balik ngaji salat jadi khusyuk atuh tumaninah beunangkeun aya ketenangan dina salat kan dibawa tenang teu beuki anu gua gurubug teu para rubuh taraweh ubar we taraweh aki-aki 15 para ringsan ini menan 20 nu utah mabok nu hiji manila pake aki sirahna atuh teh narungku kana sujud ngudag imam mereka nyungsep digotong ku budak ngora balik taraweh ditanya di jalan bah balik taraweh digotong ku naon mabok taraweh oh taraweh mabok bah mabok taraweh na dioplos aya taraweh ngoplos aya hasil atuh ngaji teh kirang bara balik ngaji salat jadi khusyuk atuh tumaninah beunangkeun insya ya sing nararasi bieu keluarga terutama ya keluarga kimu sing tiasa kadar itu haji umroh urang duta can sing tiasa nasi aya deui cenah Asep kategori ibadah nu kadua ibadah dibarengan ku nyeri tadi mah ibadah dibarengan ku capek ya mah ibadah dibarengan ku nyeri naon khitan sunatan ibadah dilungsurkeun da parentah ku Allah ka Nabi Allah Ibrahim alaihissalam jadi milah Nabi Ibrahim kadieu disampurnakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab Allah tengutus deui nabi tengutus deui rasul sadayana tos ditutup ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syariat-syariat para nabi para rasulna Allah terakhir disempurnakeun ku syariat Kangjeng Nabi Muhammad makanya ayat pasunatan Nabi Ibrahim nu diabadikeun ku Rasulullah jadi sunat yang kurang umat Rasulullah naon khitan nu kahiji teh Nabi Ibrahim teh nu kadua neukeukan kuku teh Nabi Ibrahim cenah kawitna teh sunat nu katilu nyetrip kumis pami dipameget nu gaduh kumis di strip ulah ngalangkungan siga jembatan leho ulah diurus strip nu katilu ngerok bulu kelek sunat nu kaopat nu kalima ngerok bulu sayang careuh kanggo pameget sunatna dikerok kanggo istri mah sunatna didudut kebayang sing jalepret pew iya amit-amit
pokoknya mangges lah si senar gitar ge eleh ku eta sunat cek ibu-ibu ya saya Bu Barok menyiksa ai lalaki dikerok awe didudut licik atuh pereus Asep aya hayang menang ganjaran kedua nih pereus lamun mung pereus olesan apu heula moal pelis paling ledeh hitan kategori ibadah nyeri gitu Asep nyeri tapi tujuannya jangan nyampurnakeun ibadah sok lepas kendali jamaah umat Islam nu nyunatan anak kadang-kadang kurang kontrol cenah nyunatan budak sakadar ngagugurkeun kewajiban ngislamkeun anak lain tujuan nyunatan anak terek nitah budak sholat supaya rapi supaya terapi sabab jadi hukumna wajib nyunatan anak sabab kadituna tujuanna rek nyampurnakeun kewajiban setiap bab nu bisa nyampurnakeun kana wajib maka eta bab hukumna jadi wajib ulama fikih nu apik lamun aya budak leutik lalaki can disunatan ulah waka dibawa ka masjid sabab khawatir mamawa najis diinahna kahampangan di bumina kahampangan nu dikumah ku indungna luarna wungkul nu dicobokan diganti calana kuno anyar teu dibelelkeun ku indungna khawatir dijana kulit anu can diteuk-teuk aya cai kahampangan nu nyangkrung nu teu kabersihkeun ganti calana anu anyar ku indungna dipangku ku bapana dibawa ka masjid rembes eta cai kahampangan ngabaseuhan baju bapana anu rek dipake salat itu tak nyunatan anak lain ngan sakadar ngagugurkeun kewajiban ngislamkeun anak sabab aya nama loba orang-orang Nasrani pendeta jeung romo-romona pastur nganjurkeun ka jemaat-jemaatna kudu disunatan tapi tujuan orang nyunatan anak rek nitah ibadah loba nu salah kaprah beres hajat nyunatan tetanggung pan anak lalaki hiji-hiji nasi mata wayang nu dipikanyaah ditamplokeun ka nyaah hajat tilu poe tilu peuting tetanggung da anak lalaki hiji-hijina sagala hiburan di tangga dangdut jaipong kadua malam katilu karak kiai geuning kiai terakhir hitung-hitung bebersih eta kiai disarawakeun jeung cleaning service kita sasapu terakhir beres hajat tinggal capek ditanya ku tetangga beres kang hajat nyunatan beres gugur kewajiban budak geus diislamkeun kadituna diantep eta budak ku indung bapana teu dididik kana agama teu diweuhkeun ka Allah jeung ka Rasulna teu dianterkeun ka ulama ka kiai ka pasantren diantep bodoh dina agama hati-hati mubadir duit puluhan juta dipake hajat nyunatan anak lamun beres hajat nyunatan eta budakna diantep bodoh dina agama hati-hati ulah waka di akhirat eta budak bodoh dina agama ngagusur indung bapana ka neraka di dunia keneh bakal karasa akibatna kumaha nyeri hati nanu jadi indung bapa sanggeusna ditutunjuk dilawan kudu jadi anak punten geus loba kajadian di mana-mana ayeuna teh zaman ayeuna loba kolot mulai nyeri hati ku anak ayeuna teh leres teh loba kolot nyeri hati ku anak ayeuna beda ka ayaan baheula baheula mah loba narurut anak indung nyai ka dieu pangmeserkeun cabe tomat ka warung enggalkeun mah bade nyambel teu loba tatanya ini budak ka warung yang ka dieu pangmeserkeun bako daun kaung jeung pahpirna bapa bade ngarokok bako daun kaung baheula ini budak ka warung sok nitah budak ayeuna entak nyeri hate kadang-kadang yang pamalikeun rokok samsuk ka warung bapa rek ngarokok lain ngaro lain indit ka warung ngagerung-gerung motor hareupeun bapana gandeng ka warung samsu malik molotot ka bapana jauh ting pak ka warung mah ulin pak ka ditu ka kadipaten jeung barudak make motor so barudak geus narungguan di jalan ngaleos bapana molotot deuk bapana nyaho kieu mah dicekek ti orok ieu budak mulai nyeri hate baheula rek ngaliwatan indung bapa meni dodongkoan budak imah panggung saung tina bilik tepas imah indung bapa keur ngobrol arek asup ka imah kahalangan beja budak baheula mah ti kajauhan mak pak calikna geser saalit bilih kadupak abdi bade ngalangkung nikmat hate indung bapa ningali muliana akhlak anak model kitu anak urang kitu teh ayeuna jawab anak urang kitu teh ayeuna lamun ngaliwat kitu teu indungna jajalaneun pan diseret wae pura-pura teh nyaho nepi ka nyungsep indungna
bapana gogoleran di tengah imah ngajepat dilengkahan ku anakna saya gua jeleng ngalengkah kagok nincak beheung bapana meningget anak jurig sugan eta terus nincak beheung bapana pan lain menta hampura molotot ka bapana bokap sih bokap teu nyambung dahar jeung teri tina bibir bijil bokap datang indungna ih nyokap datang nini nah nyokep terojol akina oh nyakop ribet bahasa jurig di mana eta loba kolot nyeri hate kuan teu jadi jaminan ngadedetkeun ilmu dunia wunggul ka anak bari ngalalorahkeun nilai agama teu jadi jaminan eta budak jadi soleh teu cukup ngandelkeun nilai matematika wunggul teu cukup ngandelkeun nilai bahasa Inggris wungkul teu cukup ngandelkeun nilai ilmu sains teknologi wungkul lamun hayang boga budak soleh wauhkeun kana agama ti heula eta budak memeh ngasupkeun ilmu dunia sabab nu diwajibkeun ku Rasulullah pikeun umat Islam talab ilmu anu mana dina hadis Rasulullah talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin ilmu nu dimaksud di dinya adalah syar'i nu diwajibkeun ti heula teh eta ilmu syara heula ilmu agama heula ieu kewajiban indung bapak sabada nyunatan budak lain geus beres tak tugas encan masih kene panjang tugas indung bapak yang nyolehkeun eta anak eusian ka ilmu agama memeh ieu budak nu disuratan el bajar el basit memeh diwauhkeun kana ilmu matematika wauhkeun heula kana ilmu fikih tata cara ibadah memeh budak wauh kana ilmu komputer wauhkeun heula eta budak kana ilmu Al-Qur'an memeh budak pasehat karena bahasa Inggris cina pasehat heula maca Quran memeh budak wauh karena sains teknologi wauhkeun heula ka Allah jeung ka Rasulna lamun nilai ilmu agama geus kuat mangga Islam teu ngalarang dangdanan anak-anak urang ku ilmu dunia rek dicetak naon anak urang dicetak jadi profesor jadi doktor jadi sarjana jadi pengusaha jadi pejabat arek jadi teknokrat silahkan Islam ulah katinggalin tapi santeuna dasar agama geus kuat aya dina jiwa budak di mana sukses eta budak jadi sarjana moal jadi sarjana anu sombong ka Allah ka Rasul moal jadi sarjana anu belegung ka indung bapak tetap bakal taat ka Allah ka Rasul nurut ka indung ka bapak sabab boga didikan agama kuat ti leuletik eta nu dipikahayang teh kitu leres Bu leres henteu paner teh saeutik anakna sukses keluar kuliah nepi ka jadi sarjana nepi ka bisa jadi pengusaha pan secara tidak langsung meakeun harta indung bapak rela indungna ngajual sawah bapana ngajual kebon jang mereskeun kuliah budak keun harta aing beak cek indung bapak nu penting anak aing sukses tapi ketika sukses anakna mana tata krama ka indung bapak masih tetap geus jadi sarjana geus jadi profesor geus jadi pengusaha begitu datang ka imahna Pak mau HP budak ma panggorengkeun sangu indung bapana geus karolot dijajah kene geus meujeuna euy anakna sukses atuh indung bapana angkat jadi raja jeung ratu sia jadi pelayan jang 10-an tahun indung bapa jadi pelayan anakna geus kabangun imah mewah indung bapana sederhana kene padahal bisa ngabangun harta bapana nu dibeakeun indung narek sholat di kamar mending ngebul da keramik nangis bararejan diantep eta ku anak nu sukses giliran indung na maut kakarak dikirim keramik ka makam anak tolol nu gitu ngaranna coba lamun indung na ngagoak di jero kubur aing teu butuh keramik ayeuna butuh ge baheula keur hirup geus maot karak dikirim keramik aya nu kitu ayah nu kitu di dia di nu hadir ayah pasti luar rumah sama beda kiceupna gitu pan karasaha nyakalna mah ayeuna indung bapa geus teu aya nya tok salela ieu ka indung bapa mun inget barang beres satahun sakali sabulan sakali saminggu sakali apa sapoe sakali jawab setahun sekali bari rek lebaran tahun minta anakna geuning mana nih ka Pak Aki ka ditunya kirimkan ieu tah opor entog 3 keureut kupat 3 siki bejakeun ka manini ieu ti mamah ti papa yang lebaran incunan we ini
mana bapana deh taung imahna nempo incuna datang mawa rantang. Assalamualaikum kan ini ucu jeung saha ka dieu sorangan ieu jeung rantang aing geus rantang naon jerona rantang deui berarti rantang anakan eta nu bener sia bener aya naon nih ieu ti mama jeung manini lebaran isukan naon ieu naon poporentong 3 keureut kupat 3 siki kumaha ceuk ninina ucu mending ariweuhkeun beyakeun ka mamah teu kudu karamkin kieu atuh manini mah jeung Pak Aki dia jeung Abah bisa lebaran geus alhamdulillah nya ieu ti mama geus simpen di dapurnya simpen mamah jeung papa hirare ka dieuna enjing tos salat Idul Fitri bejakeun ka mamah ka papa ulah beurang teuing kitu nya mohon manini rek wih nya keula bager ucu ka antosan kadang-kadang tamplok kanya kana jadi incu ieu jang lebaran jang bekel jang jajan tuh terputus kanya indung bapak leres teh isuk lagi sholat Idul Fitri indungna nongkrong di tepas imah nungguan anak incu minantu jol mobil Avanza incu na minantu na datang anakna eta anakna nu awewe turun tina Avanza kos nu heueuh ceurik da lebaran inget dosa ka indung magabrug kana lahunan indung ampura nyai loba dosa kaula nyai dihampura aku mangke trojol bapana geus kolot mawa tongkat itu cara si nyai eta abah aduh gua abrug dirontok rek ngageledag bapana Allah teh budak katinian ku anak naos sehat ampura nyai geus campur bae mending ngageledag kiai mulai lebaran geus dicekek wae lila ceurik timbul lapar mama masak mah nyai mama ku bisa lebaran geus alhamdulillah kunaon kitu nyai lapar nyai itu pan di dapur aya rantang ti maneh kamarita si incu ka dieu can dibuka-buka acan mama geus dahang barang dahar naon-naon tek di dahar deui ku nyai atuh heung bae oh itu dari sia untuk sia pan menang manehna eta ngirim coreng jang manehna dahar keneh upat 3 keureut eta opor 3 keureut entong ya Allah beak ku manehna deui disuruput jeung cairna deui ka saat atuh jeung rantangna we leg-leg indungna bapana mah ketap ongkoh ngirim aing airat di dapur aya karung 2 numpuk mah itu karung naon bapa maneh kamari geus 2 minggu panen mama boga beas alhamdulillah nyai mama jasi aa gawe can gajihan kabari ge nyieun kupat teh meuli jadi eta teh boga beas-beas acan atuh hayang nyai beas geus tong loba omong taekeun kana mobil teu taekeun 2 karung mah eta dipipir imah recet pan bapa maneh miara hayam aya 5 siki mah atuh nyai hayang pipiaraan di perum di ditu incu emah eta hayang boga pipiaran hayam geus tong loba omong tewak kabeh nu asak beak nu atah digembol rampok cek eta mah ridho indung bapak ridho kasih sayang orang tua kepada anak sepanjang masa cek indungna cek bapana tong harta entong tanaga entong pikiran bila perlu nyawa dikorbankan demi anak leres daya batas kanya indung bapak ke anak nyawa ge ditarohkeun tapi kasih sayang anak kepada orang tua sepanjang jalan aya buntuna urang kanu jadi indung bapa mun rek barang beres sok mikir heula pan cieun loba teuing cieun gede teuing aya teh nu kitu pernah geus teu kudu lu akli ya beda curiga aya beda tak wajar Rasulullah ngancam moal mere syafaah ka umatna sok sarajan daek ibadah salat fardu sunat teu katinggalieun haji umroh tiap tahun puasa fardu sunat teu katinggalieun tapi di akhirat moal menang syafaah kaula sahabat naros kunaon Gusti pan eta umat Gusti teu rajin ibadah rajin ibadah ngan salira hirupna di alam dunya sering nganyerikeun hate indung jeung bapakna sehingga maut teu meunang ridho indung bapak
temenang ridho indung bapak sok sajan ahli ibadah nganyerikeun hate indung bapak can kaburu tobat wal menang syafaah icirian ku nabi al aqu liwalidayhi jelema nu sok nganyerikeun hate indung bapak moal menang syafaah hati-hati doakeun ya orang tua Al Jabar Al Basit sing diberi kekuatan jangan bimbing ya murang kali solehkeun ya budak ulah rumah sages beres gugur kewajiban encan nyunatan anak karak ngawuhkeun hiji syariat geus diajarkeun ku Nabi Ibrahim disampurkenakeun ka dieu ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu sahabat Nabi Muhammad adalah penyempurna seluruh para nabi para rasul kullu syari'atin mansukhatun bi syari'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam sakabeh syariat para nabi para rasul-rasul Allah disampurnakeun terakhir ku syariatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngan hitan teh tadi ge ibadah nu dibarengan ku nyeri kitu asep disunatan nyeri buktina naon kapok hayang atuh lamun disunatan nikmat ki emuh katagihan cek ki emuh inget baheula disunatan nikmat isukan mah nekat ek disunatan deui beak boom teu kabagean profil naung budak ayeuna mah teu nyerieun disunatan teh malah dipoto selfie kikieun beda kaayaan nyunatanana jeung baheula ayeuna mah make disuntik baal heula make disuntik baal untuk menghilangkan rasa sakit ketika ditek-tek di kitu budak teu ngarasaeun nyeri da dibaalan heula zaman urang mah kapungkur teh aya kitu nu sok nyunatan teh naon namina teh paraji bengkongnya di Karawang mah Sukabumi Cianjur bengkong budak ngejebeng meh ngarongkong gitu di urang paraji tukang nyundatan budak da baheula mah nyundatan budak teh men rejeng we lahun sehat daya suntik-suntik baal mentah karasa nyerina loba budak kayak disunatan kabur baheula mah atuh babaturan kuring geus make samping kabur aku bapana diecageun lah bapana hayang kiih ka WC dilepaskeun teh kabur indungna gogoakan bapana budak kabur bapana teh sadar luncat teh WC ngudang anakna pohokana calana teu dipake deui samping digulung-gulung ku bapana bari ngudag-gudag budak beunang tewak di lahun paraji datang geus kolot pikun deui salah ngodok samping kiai mata tangga geus dararatang ngariung budak cek kiai kaparaji dan geus kolot abah kawitan ieu sholawatna mulai bisi kabur deui kiai mingpin ya nabi salam alaika goak bapana gogoakan bengkong taparaji salah ngodok samping nyai kiai mah nya husnudzon we alus sangka oh tandanya ka anak disunatan bapana gogoakan tapi lila-lila teu ngarti getih geus ucrat acret budak disunatan teu ceurik budakna kalakah seuserian bapana nu ngalahun adu belajar minta tulung eueuh nu nganggap kanyahoana mah geus beres paneuk teu kanana ragrag geblug gede udah eta paraji nata teu boga rarasaan teu mampu ngabedakeun mana belut mana komodo kan eta mah sejenis komodo nyeri disunatan teh nyeri tapi tujuanana rek ibadah jadi can beres tugas orang tua sabadar nyunatan budak tanamkeun kekuatan agama dengan cara apa bereskeun imanna bereskeun ilmu agamana bereskeun ibadah sok eta nu diheulakeun keimanan karak kualitas ilmu agamana karak kualitas ibadah aku kudu tileutik asep da geus gede geumdan hideung sorangan teu bisa beda pergaulan budak ayeuna jeung baheula mah narurut budak ayeuna mah loba ngalawan mantap kudu dibere didikan agama teh tileutik mereka bengkokeun awi kudu tingongora awi ngora 2 meter lurus dibengkokeun pucukna talikeun kana akarna ti leuletik geus kolot teh di ka kebon awi lepaskeun talina pasti bengkok terus salah sababna dibengkokeun ti leuletik kalawan make tali anu kuat
Jadi ngadidik budak karena agama kudu tileutik supaya kuat. Dimana budak ninjak remaja dewasa geus rumah tangga sok sanajan geus leupas jauh ti indung ti bapak, eta budak moal ngalawan pasti tetap tunduk ka Allah ka Rasulna, tetap patuh ka indung ka bapana sabab boga didikan agama kuat tileutik. Tapi coba-coba ngadidik budak karena agama geus dewasa ngalawan sarua jeung ngabengkokeun awi kolot ngadadak awi kolot bengkokeun milu bengkok nama kan kadang-kadang belah awina nggak betrik karena tarang nu ngabengkokeun anak eta ngadidik budak geus dewasa ngalawan yang sholat lah ngalawan dah batu gitu sholat mah langsung ulin lah kan nyeri hati indung gitu kan sholat jeung ngajepret eta budak ka indung ka bapak dileleuti nu katilu aya kategori ibadah nu dibarengan ku nikmat langsung. Naon neng sipa nikah neng sipa Agus nikah mah ibadah nikmat bahkan yang menyebutkan budak santri di dia spesial nikah mah kategorina ibadah spesial. Lamun nyarios spesial sok inget kena martabak aya martabak spesial pakai telur aya deh martabak spesial rasa kacang. Nah, nikah mah eta ibadah spesial sih pak pakai telur kunaon ini seri kunaon terus nu ngarti wae ini itu Agus nikah mah ibadah spesial rasa kacang martabak. Jadi nikah kategori ibadah dibarengan ku nikmat cocok jeung kalimatna nikah NIKAH enna nikmat ina istuning kana karasa ana aduh ana haneut atar kumaha nikmat panganten ho segelis digelis geus kasep di kasep disandingkan di kursi pelaminan bagaikan raja dan permaisuri sehari dihiasi berbagai macam warna bunga tinggal itu sinir kuno kosidah geuning emer kae lagu jang panganten duhai senangnya penganten baru tak itu atuh bantuan kamarana backing vokal teh duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru nikmat panganten aya lagu nanti baheula eta mah lagu panganten di zaman can aya hadroh marawis can aya kurang keur leutik ka baheula di lemur sok lalajo nu maena ibu-ibu geuning alatna gede baruleun zaman jadul baheula pukulan ge weuh variasi baheula mah kitu we timimiti nepi ka anggeus pak brung brung pak brung brung pak eta we lagu teh jauh tiadana nu nyanyina teh biijah kecerekna biit toh dikabarareuh leungeun biit toh da kecerekna beusi eta lagu teh ya dana dan brung pak brung kitu teh mimiti nepi ka anggeus beres ya dana hamawi lagu kadua hamawi ya mis nah kitu keur leutik sok lalajo kadedengekeun wae eta teh aya lagu baheula sok diheureuy-heureuy ku barudak lagu qasidah ya kadal haram atuh heueuh kadal mah haram komo deui orai kadut atuh heueuh teuing barudak baheula heureuy abdi rombongan qasidah ti Sukaresmi teu baheula badmintonkeun lagu-lagu Rolling Stone aya nini nyaho Rolling Stone leungit tagoni genjring datang rebana kasidah mulai aya variasi pukulan almanar tasik mulai terkenal kemana-mana kasidah seni pukul raktu udah poe kuring latihan eta muka muncrat nakol leungit rebana datang cerawis kok mak geuning geus kolot teh dia mah
mak rawis. Budak santri mau latihan alatna baruleud laleutik enak kol sadaek-daek ke mana-mana kadenge opak kadenge na opak ay gemblong opak emping cucur kadenge na teh merenang ay kuring balik ceramah jam 2 jam 3 Janari karak datang budak santri di masuk hararudang muka bagasi mobil sok aya gardus berkat tilu kardus berkat tinu hajat di panitia biasana kitu kimu biasana urang mah ulah ninggalkeun adat kebiasaan sok rocep tarkul adat ada wah eta keteranganna ciri khas ya teman, ciri khas balik ngaji mawa berkat, jangan dilupakan. Sebab trauma pernah kejadian, uring balik ceramah teu bawaan, karena capek datang ke imah dipitah ku pamajikan, jalan-jalannya, jalan-jalan ceramah neng ceramah, uring teu mau berkat panitia napoheun, kurang kumaha kuring ngajelaskeun. Terus mah capek datang ke imah ribut jeung pamajikan harita jadi peringatan daripada balik ceramah capek datang ke imah ribut jeung pamajikan mending ribut jeung nu hajat demi kardus nah eta hampura kieu hampura ulah dianggap euy oh siapkeun teh siapkeun maksudna kitu sok pohoan nu hajat masuk pohoan mobil belah ditu kimuh tadi aya belah ditu kudu dibejaan aya panitia teh nyahopan berkat kuring dititah kuno hajat anak buahna ya teh cenah berkat ya anterkeun mobil kuring ngarendeng yang mobil kuwu ternyata diasupkeun mobil kuwu sambutan 10 menit menang berkat 3 kardus aing ceramah 2 jam lengoh kejadian trauma deui wae aing geus ka jalan tol karak kuwu nelepon besok ngaweaan sampai mana jalan tol Pak Kuwu coba tingali di mobil eta bagasi aya kardus tingali teu aya Pak Kuwu kunaon kitu ieu dina mobil abdi cenah kardus 3 atuh kanggo Pak Kuwu sanes maksudna dina kardus aya namian mubalik kuring aku nu aing kunaon make dibawa ku sia ceku atuh dijajabkeun ulah geus jauh hari pagi gantian siap tapi ka ayeuna aku jadi CS ayeuna teh mun ngaji ka wilayah manehna belah Majalengka yang sok naik cukup ulah dibahas arek aku ayah cek hadir di hareup rampok kardus aing aduh rampok kardus sambutan menang kardus 3 ceramah itu tapi aya wasilah eta jadi CS aya Majalengka dan kuwu ieu lain kalah kamprok ieu mah tapi teh lamun aya patukeun mah awas subhanallah das ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah jadi nikah teh ibadah nikmat nikahun nun kaf alif ha nun mustaqula makana kalimat nikmatu minallah nikmati Gusti Allah setiap datang nikmat gancak jawab syukur Allah mere peringat kana surah Ibrahim aya pelajaran nu diasongkeun ku Allah ka hamba-hambana 2 pelajaran teh Allah Bismillahirrahmanirrahim wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid wallahu a'lam bimaratih pelajaran kahiji diasongkeun ku Allah ka hambana tentang janjina Allah pikeun sapikeun jalma nu syukur sanu syukur kan nikmat kami pasti bakal ditambahi janji Allah moal sulaya tapi ingat nu kadua aya ancaman pikeun sapikeun jalma nu kufur yang lamun anjeun kufur karena nikmat kami saur Allah adab siksa kami kacida perihna sebagian ulama yang nafsirkeun kafartum tidinya teh aya tabdilun nikmah bil maksiyah ngaganti nikmat ku maksiat dibere fasilitas hirup ku Allah
maka eta fasilitas hirup ti Allah lain dipakai ibadah, lain dipakai ngabdi ka Allah, malah dipakai maksiat. Adzabi lasyadid, siksa kaula kacida perih. Lamun dikait-kaitkeun komo jeung ayat nu sejen dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladzi amilu la'allahum yarji'un wallahu a'lam bimuradih. Terjadi kerusakan daratan, lautan, musibah di mana-mana. Itu gara-gara ulah tangan manusia itu sendiri. Dia merenang aya ancaman tadi teh Allah. Berarti turunna musibah teh aya nu ngondang kitu merenang. Nya nu ngadamelna Allah, nu ngagerakeunana Allah, gunung ngabeledag Allah, nu ngagerakeunana. Can pernah aya beja sugan insinyur di gunung keur ngompak gunung. Meletus. Gunung meletus gara-gara dikompak. Cai laut tamplok ke daratan jadi tsunami. Allah nu ngagerakeun. Can aya berita sugan profesor di tengah laut ngobok cai laut. Tsunami. Ae profesional leg teri. Perina gede salon. Allah yang bikin. Tapi semuanya ada yang ngundang. Contoh budak leutik adi lancek ribut adina ceurik. Bebeja ka bapana, cek bapana kunaon yang ceurik. Dicabok Pak usaha ku si AA. Nah si AA make nyabok. Nya HP si AA dicepeng ku ujang rag-rag kana batu belah. Nu nyieun cabokan lanceukna tapi nu ngondang cabokan kalakuan adikna. Nu ngadamel sadayana kejadian ya alam Allah dengan kekuasaannya. Tapi yang ngundang ini kejadian perilaku manusia. Itu aya nu ngondang. Tak ingat sejarah sering disampaikan Gusti Mengkuring, bacaan sejarah riwayat Sunan Gunung Jati. Ceramah di peureun santri-santrina. Dina hiji waktu ieu negara moal eureun ditegur kurupa bencana musibah. Lamun ngondang musibah geus araraya di Indonesia. Saha nu ngondang bencana hiji geus loba sombong jelema ka Allah, poho ka Allah. Ngangkat besi mah barber 50 kilo diangkat ku leungeun kuateun, ngangkat bea sakarung kuateun, tapi loba jelema ke di akhir zaman teu kuateun ngangkatkeun leungeun, bari teu kudu moal besi 50 kilo teu kudu moal bea sakarung, ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar, lohor 4, asar 4, maghrib 3, subuh 2, geus loba jelema teu karuateun. Sombong ka Gusti Allah. Saha deui saya nu ngondang bencana di Indonesia, di mana loba pemimpin sarakah ka rakyat. Awas, memang geus terjadi nu ditewakan asup ka KPK gitu. Gara-gara kadedemes ku dunia. Teu mikirkeun ieu duit saha main sikat bae geus beunang ngapan wirang anak keluarga wirang. Terus encan salamet engke meureunang. Lamun cilaka hukuman dunia teu beres, di akhirat anu paling parah. Di dunia ka pengadilan bisa nyewa pengacara. Tapi di akhirat reksa pengacara nu dibawa. In kana khairan fa khairun wa in kana syarran fa syarrun. Kecuali eta. Lamun boga pepelakan alus bakal jadi pengacara urang, lamun aya pepelakan goreng jadi penuntut umum, hati-hati. Sade nu ngondang musibah di Indonesia Syekh Sunan Gunung Jati, loba jelema geus ngahina kana amalan-amalan ibadah ulama saleh. Isi nyelap di lemur urang anu teresep muludan cicing. Terus paengan ulah waka ngaharamkeun kana resep. Eta we sakitu. Silakan beda pendapat tapi tolong mampu saling menghargai. Supaya Islam dengan Islam yang lain tetap kuat dalam silaturahmi. Eta. Kemana Kang? Muludan. Ujang moal Kang. Abdi keur kuliah teu diajarkeun muludan, nya teu naon. Ujang rek ka mana? Abdi mah di bumi we Kang. Bade tadarus ngaos Quran. Saya Ujang tadarus ngaos Quran. Jadi berkah ya lemur. Aduh nuhun Kang Haji didoakeun abdi, atuh Kang Haji bade muludan didoakeun sing kengeng ilmu nu mangpaat. Amin Jang, doa api doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Indah Islam. Mampu saling menghargai perbedaan. Pan ieu mah lain, resep geus ngahina ti heula. Ka mana muludan. Eueuh teu dituna. Oh muludan rajaban haul. Eueuh teu dituna. Sok nyelap nu kararitu teh aya jelema. Terus mah urang mah cicing bae. Karawang ge nyalap begitu. Kang Haji rek ka mana? Rajaban. Teu dituna Kang Haji. Kuring mah teresep dikitukeun pan sok kalawan. Ngomong naon bieu ente? Nya Rajaban da teu dituna Kang Haji. Sia iraha teu ditu. Lah ulang dikitukeun kan. Maksudna naon Kang Haji? Sia maksudna naon tadi?
nya rajaban eueuh ti dituna Aisyah irah ti ditu panggil jeung saja di ditu mawa naon sia ti ditu irah sia rek ditu deui mungkin liur eta jelema dikitukeun kok Kang Haji jadi kitu kok ngana sia kitu atuh lamun mung di kitu-kitunya ulah kitu tah kitu naon teh kan eueuh ti dituna terus sia irah ka ditu ge henteu sia teh peringatan nama guys aya mungkin jadi masalah perayaan anak eta dan Nabi can pernah ngarayakeun rajaban can pernah ngarayakeun muludan make teh panggung sound system can pernah can aya bacaan sejarah Nabi nyewason nyewason di mana can sewaan ngan peringatan anak guys aya beda gitu perayaan jeung peringatan atuh beda dua kalimat berbeda setiap perayaan dalamnya ada peringatan tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan sekadar peringatan macakan sejarah tarikh Nabi jadi nilai peringatan yai beres salat isya ngajak ka makmum hei jamaah ulah ka Ararwi baturan kuring di masjid 10 menit aya naon bade macakan sejarah kelahiran Nabi niat ngagungkeun maulid Nabi beres tutup doa bubar masing-masing jadi nilai peringatan teu kudu riweuh mamoal tenda ka jero masjid keurin-keurin sedangkan menceritakan kelahiran Nabi tos aya ti dituna teu bid'ah Nabi mah sering nyaritakeun kelahiran anak nyarioskeun perjuangan kere kecilna masa kecil masa remaja sehingga sahabat tuh gak bosan mendengarnya semakin bertambah cinta sahabat ka Rasulullah jeung hebatna maulid Nabi ya hebat mun film disoting heula karak aya film ieu mah hebat tanpa disoting film geus aya naon maulid Nabi na can lahir tapi tos seueur nu nyaritakeun bakal maulid Nabi Muhammad SAW Nabi can lahir tapi geus aya nu memperingati bakal maulid Nabi geus aya nu memperingati maulid Nabi secara tidak langsung Nabi Adam sok aya atuh sababiah ditampit tobat Nabi Adam saperli riwayat nyelaskeun dina asbabun nuzul surah ayat fatalaqa adamu mir rabbih kalimatil fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim wallahu a'lam bi muradih sabab wasilah Nabi Adam tawasul nyebat-nyebat jenengan Kangjeng Nabi Muhammad SAW Nabi Adam dilungsurkan di surga ke dunia gara-gara kakhilafana diturunkan di Bud baheula mah Bud ayeuna India Siti Hawa diturunkan di Jeddah pajauh sujud Nabi Adam leluhur batu ngampar luas bari cirik balilihan nyuhun ke diapunten teureun-eureun lambaina Nabi Adam garing-garing ngabaseuhan ku doa istighfar Nabi Adam Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin terus dibaca salami sabaraha tahun 100 tahun sujud Nabi Adam bari nangis bari maca Rabbana zalamna anfusana 100 tahun lami-lami penasaran cek Nabi Adam istighfar dibaca terus tapi can aya tanggapan ti Allah can aya jawaban buga Nabi Adam tina sujudna rai socana bentak ketika nelek-nelek ka luhur langit ternyata aya kalimat begitu indah digulung ku cahaya kemuliaan bari dibaca eta kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah protes Nabi Adam ya Allah ya Rabbi sembarangan makhluk nu namina Muhammad pasti eta makhluk Gusti nu paling mulia sabab ngarendeng caket sareng nami Gusti saha eta Muhammad ya Allah Allah nu ngawaler ya Adam ismun min asma'i auladik Adam ieu nami putra turunan anjeun manusia ya Allah ya mulia banget can digelarkeun dohirna ka dunya namina tos disiapkeun inilah manusia yang paling aku cintai insyaallah Allah maka Allah miurang ka Nabi Adam ya Adam ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtu Adam minta ka kaula kalawan hakna Muhammad maka ku kaula dihampura kakhilafan anjeun sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad maka kaula moal nyiptakeun anjeun secara tidak langsung inilah asal muasal ayana parentah tawasul Allah nu miwarang Nabi Adam nu tipayun tawasul Nabi Adam kumaha cek Nabi Adam ya Rabbi inni atawassalu bihadzal walad antaghfir li hadzal walid ya Allah abdi tawasul perantara putra turunan abdi nu jenengan Muhammad hampura abdi nu jadi bapakna maka Allah nampi kana tobat Nabi Adam sebagian ulama tafsirnya riwayatkeun tobat Nabi Adam tawasul ka Rasulullah sampai ditampik ku Allah itulah asbabun nuzul dina ayat nu diturunkeun ku Allah fatalaqa adamu mir rabbih kalimatun fataba alaihi
innahu wa tawwab. Nabi Nuh tawasul. Nabi Muhammad acan digelarkeun ka dunia tapi Nabi Nuh geus nawasulan nami Rasulullah. Ketika diutus Nabi Nuh ku Allah pikeun ngancurkeun raja dolim di zaman Nabi Nuh aya raja dolim ngaranna Daromsil bin Pumel. Tentarana 200 bersenjata komplit. Nabi Nuh ngan ukur salapan santrina. Kadoliman si Daromsil ancur ku Nabi Nuh ku salapan santrina deui. Gara-gara naon? Gara-gara Nabi Nuh dipiurang ku Allah hancurkeun si Daromsil. Kadolimanana cek Nabi Nuh hancurkeun ku Gusti. Abdi mung salapan urang santri jeung abdi jadi 10. Daromsil tentara bersenjatana 200. Lungsur malaikatna Allah. Ulah hariwang Nabi Nuh hancurkeun ku anjeun ngan memeh berangkat baca eta kalimat dina dampal panangan anjeun anu katuhu dibuka ya kalimat doa dina dampal panangan Nabi Nuh. Ilahi as'aluka an tansurani binuri Muhammad. Protes Nabi Nuh, ya malaikat Rabbi, hei malaikat Allah, binuri Muhammad, ya nur Muhammad. Sah Muhammad nami malaikat marina malaikat muqarrabin apa malaikat rohaniyun? Sareta malaikatna Allah sanes nami malaikat nami jalmi anu bakal dipilih ku Allah jadi pemimpin umat akhir zaman nu paling dipikanyaah ku Allah. Ngajerit maratan langit ngocek maratan jagat Nabi Nuh, ya Allah ya Rabbi panjangkeun yuswa abdi hayang jadi umatna. Seorang pangkat nabi, pangkat rasul mendambakan ingin menjadi umat Nabi Muhammad. Pan Allah memeh nitakeun makhluk nu sejen dipaeun ku Allah diciptakeun teh nur panginten eta. Ketika Allah tas nyiptakeun nur cahaya, Allah ngadau, ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Cahaya kaulah nyiptakeun anjeun jeung mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Beres nyiptakeun nur Nabi Muhammad namanya Allah nyiptakeun aras, lauhil mahfud, qalam. Dicipta tina nurna Nabi Muhammad. Can lahir tapi geus aya nu memperingati maulid. Ieu hebatna Nabi Muhammad. Ngan dirayakeun nama anyar gitu disebut bid'ah tapi bid'ah mah mudah ieu mah. Muludan najaban mah mahmudah kullu ma uhdisa walam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an wa huwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara anu tayati Nabi, tayati Rasul tapi teu bertentangan jeung Quran, teu bertentangan dengan hadis, teu bertentangan jeung ijma ulama, eta disebutna bid'ah terpuji. Dalebetana nama sae pengajian ngagungkeun Nabi, ngabuktikeun cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi cek Sunan Gunung Jati geus loba jelema geus ngahina kana amalia para ulama saleh. Pantas bencana datang. Sadeui Syekh nu ngondang bencana loba jelema resep nyarieun masjid tapi mung ngareusian. Sadeui nu ngondang bencana loba jelema masih kena resep ngasupkeun barang-barang riba kana jero beuteung. Geus araraya eta teh nu ngondang. Ngan di mana datang we bencana diturunkeun ku Allah eta musibah kabagian sarere. Satu makan nangka semua kena getahnya. Makana teu habis pikir lamun anu diomongan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha teu ngarugikeun batur datang musibah sarerea kabagean tuh gempa di NTB nanu mararaot jelema doraka wungkul punten kiai keur salat di masjid naot katinggang ku bangunan masjid gara-gara gempa na eta tuh tsunami Banten Selat Sunda nah jelema nu doraka wungkul nu mararaot punten aya santri jadi korban. Datang musibah gini teu pilih kasih. Can pernah aya tsunami musyawarah. Tuhan cek tsunami. Belok ombakna belok. Itu imah kiai liwat. Henteu imah kiai ge beak ka bawah ku tsunami. Untung kiaina salamet. Naik tangkal kalapa. Kolor kiai. Ini sampingna ka bawah ti heula merosot. Untung kolor pageuh. Coba lamun jeung kolorna ka bawah mo. Kamana hiber eta. Perkutut. Satu makan nangka semua kena. Makana ieu pengajian sing jadi benteng khusus jang desa urang sing jauh tina balahi. Amin. Khusus jang nu halal hadir sing ditebihkeun teu nababah tina balahi. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Maka sok neng beger gelis panganten rumah tangga anjeun teh niatan eusian kula bersyukur kana nikmatna Allah
supaya ditambah-tambah eta kanikmatan jeung kabunga ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Nu kadua aya kaf tina nikah teh neng Sifa. Naon aya kaf di mustaqulama kana kalimat karoha. Naon karoha teh bingung, riweuh, susah aya dina rumah tangga. Lain nyingsenan panganten lain. Namun neng Sifa teu percaya dina rumah tangga aya riweuh, aya bingung, aya susah. Sok ku neng Sifa teroskeun ka panganten kelas berat tah. Omong ini mah kelas berat pisan eta. Leres ibu leres. Lain bungah wae aya bingung, aya susahna, aya riweuhna, aya survei membuktikan Sifa. Jadi ungkap di TKP langsung bahwa dina rumah tangga aya bingung, aya susah. Ayeuna mah moal kamu bingung susah moal panganten keur ngarep-ngarep ayeuna teh. Nu tadina haram jadi halal keur nikmat. Komo Agus wah. Agus teh geus bebas rek mah moal Sifa ka mana-mana, kanu poe, kanu caang, kanu jauh, kanu deukeut bebas. Agus penting rek ngendong di neng Sifa di mana moal ditilang ku kimmu. Sabab Agus geus resmi boga surat-surat kepemilikan anak. Jadi tanda tangan hareupeun wali saksi nuju akad nikah. Ulah leungit eta surat Agus, awas. Eta surat resmi kepemilikan Sifa. SIM, STNK, BPKB, ulah leungit eta. SIM surat izin mondok. Berarti Agus ngendong di imah Sifa bebas ayeuna mah. Buka dua STNK surat tanda nurunkeun kolor, komplit aya di dinya. Nu katilu BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok. Resmi ayeuna mah Agus teh boga motor Jabriga ieu mah. Atuh ya Allah. Tapi ingat aya riweuh Sifa, cek neng Sifa Kang Haji wartosan di mana atuh aya riweuh rumah tangga bijilna tina naon? Ya Sifa kupingkeun. Bijilna rumah tangga jadi riweuh biasana ku masalah rumah tangga anyar kene masih kena loba duit dahar nobar kene ka ditu geus dilageus. Diuji ku Allah hirup di dunia ngadadak sulit nyangan rezeki. Lamun pamajikan teu solehah bahaya bisa perang terus-terusan awet rajet. Salaki balik di mana-mana teu barang bawa lengoh pan nyengsol nalawang pantong. Diwir pamajikan tung kripit ahai urat bawang. Diwir nyungcung teu boga duit ka salaki ngajak perang. Aya ibu-ibu nu kitu. Eta geus aya deui wae. Komplit di dieu ti mimitina badan. Makanya jadilah istri yang solehah Sifa. Kumaha Kang Haji istri solehah ISTRI, ina iman anu kuat. Insyaallah didikan ramana di iman kuat Sifa. Nu kadua S istri, S na sabar, selalu menerima apa adanya. Ada uang abang sayang, nggak ada uang tetap abang disayang. Turutan Siti Khadijah teladanan ibu-ibu eta. Siti Khadijah teh jalmi kaya, pengusaha sukses di Mekah baheula. Tapi rela ngorbankeun sadena harta dianggo berjuang agama. Diuji ku Allah krisis moneter berkepanjangan, disabotase, diboikot ekonomi ku Abu Jahal. Dikata ya tuangan leuteun di bumina rumah tangga sareng Rasulullah. Rasul senyum ningali Siti Khadijah teu tuang teu leuheut ti enjing sampai ka perkiraan tabu 8 tabu 8an enjing. Saur Siti Khadijah Gusti ai Gusti teu tuang teu leuheut. Abdi ge sami tapi abdi tos niat saum. Pan saum ge kudu buka puasa engke. Antara ieu teh tuangan leueuteun widian kaula ningalikeun kewajiban kaula ayeuna. Naon Gusti? Kasbul halal wajibun. Nean kasab tina halal wajib hukumna. Doakeun ku salira supaya kaula hasil milik rezeki. Rasul keluar. Sonten mulih, lengoh teu cacanakan teu hasil. Tapi Khadijah tetap senyum. Cara Rasulullah, kunaon anjeun senyum? Padahal kaula apal, anjeun ngarep-ngarep kaula datang bawa hasil. Sedangkan kaula lengoh teh hasil tapi anjeun tetap senyum. Aya naon anjeun geulis? Cara Siti Khadijah Gusti, abdi mah senyum teh bingah ningali caroge abdi anu paling dipikat cinta ku Allah. Nah ya Allah, biasa mulih deui aya payunan abdi ayeuna. Tapi kan anjeun lapar, teu tuang teu leueut. Gusti, pan abdi tos niat saum teh enjing oge. Gusti saum, atuh kaula ge saum. Urang saum sasarengan. Eta bojo soleh. Salaki balik di mana-mana lengoh teu hasil ngajak puasa lain ngajak gelut. Pernah bapak dikitu-kitu pamajikan? Sering diajak puasa maksudnya.
dan pernah paling gak nempo salaki lengoh nyengsol di lawang panto salaki assalamualaikum terjawab jawab acan malah ngagerewek aing mah curiga pasti teu hasil deui cek salakina naon ieu aing can diuk-diuk acan lah meni loyo pasti teu hasil nya kumaha atuh nyai da ikhtiar mah geus da ku kiai ge dibejaan keur ngaji wajibna mah ikhtiar hasil jeung heukeuna mah pasrahkeun ka Allah sabar atuh nyai sabar tah akang besi lapar di dapur aya goreng sabar digoreng besi eta salakina mungkin nafsu cek salakina kawalat tong ngomong gitu tah Kang sakalian cocolkeun kana kawalat dijeun lalab besi eta atuh salakina nafsu geus hayangna naon atuh ayeuna geus main capek teu mah duit hayu di black butut di sada wae jeung pamajikan Kang mikir urang teh puluhan tahun rumah tangga meni eueuh kamajuan salakina ngoreja tadi atuh ngomong hayang maju meureunna aing nengan roda naik sadi dorong ku aing ka Raja Galuh lain gitu Kang nempo batur mah rumah tangga tuh imahna mewah mobilna motorna bahkan emas kongkorong gelangna ge tadi keur ngaji ibu-ibu tadi gigireun tah ibu-ibu neka bongkok kunaon emasna Kang 6 kilo eta mah ngajina teh nempoan emas batur panasan jelemana deui aing mah boro-boro emas cek salakina geus hayang naon ayeuna pisah we Kang ayeuna mah alus pisah balik ka kolot maneh kitu balik hari budak bawa aing teu ngajuru atuh salakina mah teu ngajuru ya harta naon aing teu boga naon aya hau hiji-hijina bawa gemol sekalian jeung hau teh ditu hari imah bawa imah ya akang cicing di mana aing milu atuh aing ngabring kabeh mah lain ngusir ngungsi ngaranna awas ibu entak iya neng Sipa sing solehah sabar menerima apa adanya ada uang abang saya nggak ada uang tetap abang disayang tapi Pak Kuwu tadi laporan Haji da ibu-ibu urang dia mah alhamdulillah bala lager ka carogena keur loba duit mah cenah kitu salah kira-kira loba duit kumaha keur bangkrut dasar wajeng urang Cikampek ngomong ada yang harga nararek bibir pamajikan marilu naik mun salaki duitna carang kasalaki wung wang di dapur meunin trong treng budak jadi kabarerang mun salaki loba duit kasalaki cawat ciwit bari gutak kabirit tengah bibita sayang berit kupingkeun ibu-ibu kupingkeun jagalah suami jangan kau sakiti ridhonya suami ridhonya ilahi jagalah suami jangan kau sakiti parahnya suami murkanya ilahi mun salaki eker pusing pamajikan ulah rungsing mending buka aku tangjeng samping songkeun tuur jeung pingping mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung teu bisa diembung-embung dan nu ngora geus melendung ibu-ibu eta mah salaki cekekeun jurig doakeun carogena sing saroleh amin ya Allah ya Rabbal IST na istri solehah tawadu rendah diri handap asor Siti Khadijah ngobrol sama Rasulullah tewantunen ngaluhuran suanten caroge gelis kada sakedap baik ya Rasulullah pamit teu ngarepotkeun hoyong pangnyeduhkeun cai susu kaula mangga didamelkeun ku abdi antosan sakedap ngeuna bahasana lemah beda jeung Khadijah beda deui lah jeung Khadijah majalengka salah kena gogoakan nyai panggiankan kopi tolojol tidak perlu ngajingjing termos gelas sendok guburageun hareupeun salakina jieun ku sorangan ulah manja hirup teh tah termos tah gelas tah sendok tah gulana tah salakina kopina mana kerok beheung sia astagfirullahaladzim rek maehan salaki kan dan ngopi ngadaki aya kitu Siti Khadijah tawadu pami ngobrol sama Rasulullah tewantun netep wajah caroge tungkul ibu sok tungkul upami mayun caroge kumaha atuh
tangga panon bijil ciduh muncrat Bika pingsan salakina ciduh pamajikan bau de zigong tak wih ngaos so kayak praktek di bumi tungkul kita cek carogena hasil ngaji nilep angkat ke carogena lulus deh 3 kali diangkat lulus salakina keluar nyokot awi diganjel tawadu rendah diri handap asor ulah camplak ISTR erna istri solehah ridho diatur ku salaki selama eta aturan tenyimpang tina aturan-aturan Allah kemana neng ka tatanggi biasa sok silaturahmi ngobrol ku diizinan diridoan salila eta obrolan jadi ibadah tapi lamun ngobrolkeun batur ngagosip gibah namimah nyen fitnah mending neng we ka bumi tadarus ya Pak kemana neng ka warung asa kedap balanja pan itu cengek teh kanggo nyambel tutup aurat singna Pak aturan nu dipikari itu Pak ridho diatur kitu ISTRI ina istri ina istiqomah dina ibadah insyaallah daya pendidikan agama na kuat hari istiqomah duanana amin teu cukup istri solehah suami harus soleh mana suami soleh SUAMI suami S-nya sajaah gagah salaki anu soleh teh salaki anu boga wibawa mampu ngabimbing pamajikan kan loba lalaki teu boga wibawa ditutunjuk ku pamajikan malah ngompol kalau ka pamajikan anu galak akang mah pokona cicing di imah budak asuh ku akang nu nyeuseuh akang nu ngurus imah nu ngepel nu masak akang nyai ka mana abdi nu ngojek astagfirullah bahaya bisi pamajikan nongkrong di terminal digugulung ku lalaki sejen salakina teu wani ngageunggeureurkeun maaf dayus lalaki kitu teu boga wibawa sedengkeun jalma dayus boro-boro ngambeus singit asup surga ngambeus singit surga diharamkeun ku Allah lain gagah dina fisikna wae aya kana fisik mah katingali Agus pangandana laki fisikna mantap Agus gagah bahkan cek kuring termasuk kategori Agus mah Suzuki Vitara sungguh-sungguh laki-laki vitalitas tiada tara mun asa mubarok Suzuki Katana sungguh-sungguh laki-laki kalau tampil di kasur tidak mempesona kuring mah buru-buru sok lompat ka warung biacah meuli kuku bima non kuku bima kurang kuat bini marah itu Agus tapi ulah nurutan orang Karawang rek sosonoan salakina meuli kuku bima pamajikan beli sare rapet meme salat isya diseduh make cai termos supaya beres salat isya haneut-haneut meme sare bisa diinum salakina balik ti masjid beres salat isya gura-giru asup ka kamar 12 jamu-jamu salakina salah nyokot gelas malah gelas nu pamajikan diinum ku salakina sari rapet pamajikan nginum ku kubima atrek sosonoan teu jadi rusuh di jero kamar pamajikan nu ngadadak hareras teu pararuguh gara-gara ku kubima salakina ceurik nepi ka isuk rapet teu bisa ki ih amit-amit awas Agus ulah nginum nu kitu ulah awas bisa patuh ke gelas ulah urang mah wudu nu diajarkan ku Rasulullah memeh sare jeung pamajikan wudu ameh diberi kekuatan ku cai wudu teh eta berkahna jeung sarena menang ganjaran syahid di mana boga anak turunanna berkah sabab dimimitian proses aku suci heula wudu al wudu qabla naum fa huwa indallahi syahidun eta pernah ibu diajak sare memehna diajak wudu ku caroge pernah teu Bu jujur jawab atau sian non wae pepen memeh sare udud mereka mulak di jero kamar ya Allah ari hayang boga anak soleh ai carana salah boro-boro wudu ieu mah memeh sare jangan dog bebek atuh budakna lahir jadi maling entong ari hayang boga budak soleh cara salah boro-boro wudu susuci yang balik ti sawah men gajleng we ka jero kamar pohodoran pacul ka bawah nyelap budak lahir jadi heuras beheung nah sate nyambung lalu carana nu bener atuh
Sajaah gagah. SUU uswatun hasanah. Suami yang soleh adalah suami yang mampu menjadi teladan bagi istrinya. Punten Pak, hei, hayang tigaduh istri solehah Pak, hoyong teu. Syaratna bapak nu janten carogena kudu jadi contoh soleh ti heula. Hayang teu dimuliakeun ku bojo, hayang teu. Bapak nu kudu ti heula ngamuliakeun ka bojo. Tenang Bu, tenang dibelaan, tenang. Kunaon Siti Khadijah bahasana mulia, sabab Rasul dengan mimitian nyontoan mulia. Manggil ka bojo, ya Humairo, bunga mawarku cantik kan dia sekedar. Ibu pernah digitu-gitu teku caroge. Tuh, dendam nak kacil itu. Iya mah yang dimuliakan orangnya mere contoh teu bener. Meunah we ka pamajikan manggil sembarangan, jenong. Pamajikan lebih kasar ngajawabna. Naon jebrang, astagfirullah. Wajar lah. Da urang mah salaki pemimpin, istri rakyat. Maaf. Yang boga rakyat soleh, pemimpinna kudu soleh ti heula urang jadi contoh pikeun anak pamaji. Eta mendak wayahna ya. Jadi suami yang soleh, yang berwibawa, yang jadi contoh bagus bagi istri dan anak. SUA na suami amanah, penanggung jawab. Cilaka jeung salametna ya Neng Sipa ya dina leungeun Agus enak. Sabab tadi geus serah terima jabatan. Ieu muh ka Agus terima jabatan. Mitoha kieu muh teh mimiti tugas habis. Agus jadi minantu, mimiti nampi tugas. Cilaka jeung salametna ieu Sipa aya dina leungeun Agus. Agus teh geus diangkat ku kieu muh teh jadi nakhoda. Ditah mawa kapal pesiar penumpangna hiji saha Sipa. Ek dibawa ke mana eta di tengah samudra kapal pesiar Sipa teh ek dibawa ke hiji pulau nu disebut Sakinah Mawaddah Warahmah. Yang loba tantangan di samudra. Jadilah nakhoda yang bertanggung jawab kepada penumpang sampai jangan celaka, apalagi sampai terpisah, sampai ke tujuan sana pulau Sakinah Mawaddah Warahmah. Besianana kunakhoda anu amanah bertanggung jawab. SUAM, emna suami mawaddah. Suami yang mencintai istri dengan cinta sejati, bukan suami yang sering membelanjai istrinya dengan rumah mewah, emas intan berlian lain, tapi suami anu cinta sejati ke istri, mampu jadi imam pikeun istrina dina ibadah. SUAMI na istiqomah dina ibadah. Duana na istiqomah, insyaallah rumah tangga na barokah. Sakitu mudah-mudahan emang manfaatna geus kabablasan naikna penting ting kuring balik jauh. Biasa sampai jam 11:30 beres kuring jam 12:30. Itu kimu resikona penting ting. Capek jauh balik. Moal kaubaran ku kardus. Keueuh nyeri awak mah dipencet lain pencet ku budak santai lain ku kardus dipencet teh lain. Nah kardus ongkoh butuh. Bisa jadi pertanyaan. Kimu bingung. Alhamdulillah Bapak dulur jeung kuring tadi ka Sindang heula, da posko di Sindang dinya tiap jalur ka dieu ka siapa? Ata esa. Mun Sindang Pekocet. Di tiap jalur ka dieu ka dinya. Alhamdulillah jadi sabab ya jeung kuring nambih guru, nambih sepuh, nambih dulur di dieu. Dulur kuring sepuh-sepuh jeung kuring di dieu aranaya. Alhamdulillah sing paranjang yuswa sadayana. Mudah-mudahan dina hiji waktu sing biasa benak deui. Kajal kelawan sehat walafiat ya. Ibu pernah kasih Cikampek aja pasok kalangkungan banyak orang makar ke kuring mah keluar tol na tol Cikampek Dauan kali hurip pupuk kujang tadinya di tol lampu merah kujang ke kanan aya mall Cikampek paling 200 meter belah kanan jalan aya Bank Mega tah lebet ka bumi kadinya ka lembur sim kuring namina Kampung Sentul paling tigang jalan raya kalebet ka bumi teh 100 meter lah dan ningali bangunan 2 lantai seueur pantoan seueur jendelaan eta mah sakola dan imah kuring yang naon loba teuing panto di sakola 50 meteran lah bangunan 2 lantai ya Cetejo aya Pajero aya Mercy mobilna eta imah Haji Sanusi lain imah kuring lain ho ke heula dengekeun heula ti imah Haji Sanusi paling 3 meter lah itu bisi kasasar di Cikampek belok lah ke kandang Asep Barok mudah-mudahan sing panjang geus wae satana punya enjing ka Jampang Sukabumi bios teu naroskeun ge
wih ti Jampang Sukabumi langsung Brunei Darussalam upami anu ngondang nah itu aya masyarakat di imah atuh jang naon ka Brunei eueuh nu wauh ngadon ngahuleng di ditu mending di imah sare langkeun sing paranjang ieu sadayana ngadu Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatina sahbi rasulillah ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'maka fi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim bi sultanik Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat Allahumma asilna aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khadijatal kubra wa aisyatar ridha wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ali karramallahu wajhahu sayyidatina Fatimah az-Zahra Allahumma rabbana ya Allah hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin adanallah wa iyyakum ajma'in Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.